Ya. Ebi, Yo. adong di anak pucang di budak mau. Anak pucang nu udah mau. Oh nyaho abdi. Dina pagar. Mohon. Lain memang eta aya dongeng anak maung keur ulin yang anakna. Aya pucang liwat eta ceuk anak maung. Mah itu hayang pucang mah tewak si pucang. Lah hoream cara rape. Ah tu mah yang pucang. Hah budak teh cicing beberik tah. Udah pucang lompat tari. Tuh aya pagar blus teh kana pagar awi. Ai maung milu abus, ai pucang mah da leutik. Emongan sirahna wungkul asup. Nah, terus Ugot tuh bisa bijil, ai pucang jalu. Cek pucang kena. Beriling jalan tukang. Dah, di opi we. Aduh, eta maung jung era wirang. Atuh bayangannya kumaha digadabah ku pucang. Geus beres pucang teh ini eta si maung berontak lesot, geus lesot balik ka imana bari baeud. Tanya ku anakna, "Mana mas si pucang teh?" Montong saca si papi gitu. Bapak sia zaman Eta pernah pucang ngaleueut. di opi. Maksudna daya dari anu polos kere can arti di opi teh kumaha? Ya, ya opi teh make gula, make naon gitu pucang teh gitu. Ngaleueut jadinya gigireun mau. Aya deui satruna. Naon? Heuh meureun aya nu bogoh cenah di kampung mah aya rana geulis, panimana teh make panggung. Euy kumaha carana urang cenah hayang eta hayang geulis. Geus kieu cenah, silai nganjang ceuk baturna teh. Aing rek asup ka kolong. Tah, terus Nganjang we, sup ka kolong. Keur ngeunah-ngeunah ngobrol di handap ti gegerman. Cenah mamaungannya. Engke cenah aing mamaungan diturut tah. Si eta mah nyaho da baturna. Eta cenah sirana eta jeung cerit ngagabruk. Aya mau gabruk aduh pan geunah di kegepan. Tadi hadap teh gitunya geus tah. Geus beres bobogohan kadenge kene. Geus euy, geus beres cenah tenang. Geus maneh keluar. Nah, cenah malana ditinggal mau nyaan babaturan dihakan. Jadi sahabat babaturan ka kolong teh dihakan ku mau nyaan. Anu hengan mah mau nyaan. Beak babaturanna tinggal tulang. ada ngopi we ngeuna. Jeung rana ya. Kada ulah kitu ah. Aduh. Tah eta dicek urang ge jelema teh ulah. Ulah Tapi kata anu halus mah kunti ka tipu ku budak. ari urang mah sabenerna mah lain anu dongeng kunti ada dungeunna mah da loba dongeng mah. Eta tah anu loba mah da dongeng mah. Reana ge pisan nya. Tah. Urang mah sok ingat dongeng-dongeng teh naon atuh. Nya eta we cek urang ge anu ti peuting dinu poek. Ah, naon? Dinu poek pan di la kampung mah jeung eueuh batre jeung eueuh naon. Itu aya jelema ti dia jelema sieuna sok akrab we kalem. Terus di mana Din? Cek itu teh. Ah ulin ceng. Ari geus jauh aing malin udin, paduli aing ngelin aceng. Isahan ngarobrol nya. Bakat ku sieuna dinu poek mana Din? Euy ceng. Geus jauh aing malin udin, paduli aing ngelin aceng. Jadi saha sebenarnya tuh. Urang mah dongeng nu favorit mah aki-aki. Aki-aki dina kapal. Dina kapal teh kapal keur ngariung dina kapal laut. Nah tuh ai gejebur teh jelema ti gejebur. Eueun wani nulungan da wani jago ngojay. Itu tulungan. Eueun bisa aya aki-aki saurang gajeleng, kerwek, tewak. Wah, aduh cek sareu. Alungan tambang, dialungan ku tambang, tewak, naik kana kaluhur ka bawah eta kabeh pada muji ka aki-aki. Waduh terima kasih benerun aki mah jiwa pahlawan. Lamun teu ditunggu aki mah cilaka. Eta di paruji kitu di palotret kalah gegebes. Cicing aja dok lain nuhun. Saat tadi nyuntrungkeun aing. Si orang lain dulu. Aya nu joklok teu aja. Aduh, dongeng aing teh ya. Eta teh geuning anu. Dongeng nu ngeunah urang nu dina kereta api. Tukang kupat tahu tukang kupat tahu. Sisi rea keur ngumah piring, piring banera naon lawan beureum. Beres ngumah dikebut-kebut kereta api ngaliwat. Reuwas atuh teh masinis. Sugan teh tanda bahaya di rem trut begitu eureun nolong. Aya naon mang? Teu aya naon kantun bumbu unggul. Goblok siapa? Mana wae. Maksudna mana bariskeun sakola anu teu sieun ku pamajikan baris geuning berat. Oh. Pan aya dikumpulkeun cenah di hiji kampung teh. Kabeh lalaki salemur teh sadesa dikumpulkeun di lapang. Ceuk bapak lurahna teh. Urang pisahkeun euy. Lalaki anu teh sieun ku pamajikan ka belah kenca. Anu sieun ka katuhu.
kabeh atuh kakatuhu berarti pan sieun kabeh ku pamajikan an aya hiji saurang bakenca duh dipuji wanian ieu mah kunaon maneh milih di dieu duh ka atuh da dipilih orang pun bojo sia ge di ditu baru dipuji wah ieu jelema wanian teh sieun ku pamajikan maneh kunaon di dieu duh ka da dipilih orang pun bojo sia ge kaitu aduh dongeng teh lobana teh euy resep dengan kabungah dongeng mah nya atuh aya dongeng mah kudu gitu aya jawara duapan pasea we wah pasea makanya geus mumusuhan setahun-tahun duanana jago atuh teu kira-kira eta mah kabeneran pisan nu atas jamatan rek mundur gengsi bet pas samprok di tengah-tengah wah serepetnya buat bedog nu saurang waduh ieu cilaka cenah anu saurang deui sarua euy bet teh di kabeneran pan mawana mawa peso belati wah, waduh, ini mah pilibuteun. Tet, syak bedog tuh nyebut bedog hareup. Sia nyahonon ieu? Bedog? Ari ieu belati tuker sama ayu. Ai sugan teh gelut. Plong teh duanana ngemplong. Ieu pasti jawarana orang Jatayu ya. Aduh. Tah aya jawara mah turuna maneh geus ngadenge dongeng jelema nu jago. Saya teh jelema Jagoan. anak gegebegan. Lain jagoan imam mah. Mawa duit euy di karungan. Makaning geus ampir maju ka peuting. Aduh kumaha lamun aya rampok. Tapi bismillah we kumaha engke. Buat bener di tempat nu sepi rampok 5an lalaki. Cilung-cilung nyarep marawa bedog. Ditingker kabeh. Eureun sia nya aing naon? Tapi eta pura-purana eta nenang-nenangkeun maneh rek nanaonan maneh kikian kadewek reuwas eta nu marawa bedog ya pasti nu mawa duit teh jawara deuk naon sia teh kikian marawa bedog dikira aing sieun kadek aing sok nyampurkeun malunur kabeh alah cenah kadek na sia malunur teu wani ti hareup ti tukang sia malik ka tukang aya geus ka tukang meureun warani pupet ngararadek geus ya geus ae aing sugan teh jago ae aing ade sararea ge bisa duh alah dari dongeng mah Tuh nya pae. udah dongeng mah tuh euy loba urang sok inget mah dongeng-dongeng mah baheula anu paling favorit urang teh dongeng teh naon nya euy tukang celep Lain lu curug na eta teh ya. lain tukang celep aing nu keukeuh mah tukang celep hiji mangsa bangsat mau kaloteng berenang loteng na teh bobo janelana teh kusena rusak di kosewat teh bangsat teh labuh ka handap tut pae bangsat do bakat kusieun daga pae keluargana menuntut kana boga iman tidak ridho ini sampai meninggal terpaksa dilaporkan ke pengadilan ku pengadilan akhirnya nu boga imah ieu kudu dihukum gantung supaya paeh sarua ceuk nu boga imah ulah nyalahkeun simkuring galin saya nu salah mah anu salah mah tukang kai anu nyieun kusen ieu teu balik nyieunna matak jelema ti soledat dipanggil tukang kai sia kudu digantung ceuk tukang kai tong nyalahkeun abdi tah awe tatangga nu baju beureum nu baju oranye nah abdi nyelep baju komenat cek abdi hejo nah dicelepna oranye lantaran katempos yang ngaganggu itu aya wae awewe eta teh make baju oranye awen baju oranye dipanggil sia kudu dihukum gantung cek awen oranye ulah nyalakeun abdi nu salah mah tukang celep Pak nah abdi pan hayang baju teh saresna oranye hayang hejo nah nganu dicelep oranye tukang celep dipanggil sia kudu digantung bantah ka itu ka dieu eueuh alasan terpaksa kudu digantung aider teh algojon teh jelema belegu tukang celep na jangkung ai tihang gantungana penek atuh teu ngagantung teh pae-pae cek hakim geus dihukum we hese Pak cenah nah jangkung teuing nya jelemana ai sia bodo-bodo teuing neangan tukang celep penek tukang celep penek keur nyelep hayo milu we naon digantung sia naon dosa abdi penek sia barang geus digantung teh atos tuh adil karo sodayana adil pada eta alasan abdi naon make dihukum penek sia eta hukum meni gampang kitu nya trun zaman ayeuna mah hukum teh Model kitu aya kakak hah hukum ayeuna di urang teh model kitu nya sigana mah Nya pan zaman Waktu kolot kecipta. hukum teh kacida gampangna. Nya. Tah zaman ayeuna mah hukum teh teu hese.
Nya, ta eta. Ada sultan politik. Nya mending siga si Abu Nawasnya. Nya. Kaitu ka dieu mamawa panto mobil. Kubatur teh dising-sirikeun, ai maneh jiga nu lieur nya kaitu ka dieu mamawa panto mobil, naon gunana? Da sia nu teu ngarti mah. Aing mah panto mobil ngahaja, lamun hareudang buka kacana. Tiris tetup. Karti bari ngagidi. Ai sia. Lugunya ya filosofi. Nya tenang. Atuh dah meureun ari kitu mah. Ngeunaheun pan. Tah. Ieu mata dongeng-dongeng mah euy da. Ada kumaha dongeng mah kitu kabeh ge. Tah, pan aya dokter jiwa makarunekeun ka ceurik. Kumaha teh Kang? Nya aya nu sakit jiwa meureunna. Terekel naik kana tiang listrik. Tuh. Jota coretan make spidol. Cikik seri sorangan turun deui we. Datang baturna saurang naik ka luhur, maca turun deui sijerian. Opatan limaan turun cek dokter ieu naon sia jarang sirikeun panasaran naik ta dokter. Barang geus nepi dina tungtung da tulisan, tah ieu tungtung tiang listrik teh goblok. Sugan teh penting. Aya deui dongeng nu gelo mah. Dokter euy. Tengah peuting jam 1 jam 2 lah dokter ditelepon kering. Ieu sareng dokter, mun aya naon ye? Adi bade nyunkeun tulung dok. Kunaon? Babaturan abi nuju ngalereskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh, atuh maneh udah cicing atuh. Har, apa abdi mah bohlam? Ini nelpon lieur sia. Sare deui eta dokter. Apa abdi mah bohlam? Itu. Aya deui saru anu kitu. Datang ka dokter jiwa euy. Abi bade nyunkeun tulung cenah dok, abi teh gaduh dulur. Sok rarasaan teu normal. Heuh teu normalna kumaha? Sok ngarasa dirina jadi patlot. Sok ngarasa dirina jadi patlot. Manya, bawa dulu na ka dieu dicanak ya ge, bari ngalurkeun patot tina jaket. Tah ieu. Sia gelo mah. Lain dulur-dulur sia teh. Aduh. Heuh da dongeng marea tuturna. Alah. Heuh da bener-bener ngadongeng mah sudah anu haap sugan anu hidang ka dieu. Kan bahaya tuh. Apaan urang teh ngahibur jelema. Pan aya awe nu banci teh mah kan kitu. Bang. Ada apa sayang? Main jorok yuk. Aduh. Ayo. Nyok bener. Ngucok-ngucok teh ayam. Aduh ngambek. Si awewe ngambek lalaki belegung. Main jorok yuk. Hayu. Ber. Ngoceh teh ayam di kubok-kubokon. Kucek-kucek tai ku ngokon. Nyaho. Yang happy sih awewe lalaki teh bego. Lalakina belagu main jorok yuk. Hayu. Dareng ngucek-ngucek tai ku leungeun. Pak, kayaknya udah saatnya kita main jorok nih. Kajeleng kan cubluk. Nyaho. Eta mah lain jorok deui. Kenapa ini? Apaan main jorok? Aduh, siapa belagu da eta mah kabogoh ditonyok teh kira-kira atuh. Udah jadi bayat lalaki jeding ku pemajikan teh kan. Teu da ai kitu-kitu teuing mah. Sarua we jeung bohong. Aya gara malam minggu caang bulan keur paduaan. Celengkeung ceuk awena teh. Lalakina nanya, "Sayang, yuk." Cek awena teh. Lu daripada gini kita nyanyi dong. Boleh. Gorowok teh. Maju tang. Nanging malam minggu sararea atuh kala luar. Si teh goblok lain nyanyi kitu atuh na mesra. Geus kabayang lagu teh love story. Oh, iya celegung. Romita Diusi. Monor jang. Oh. Lain lampu cedeum remang-remang di jero kamar make simut lagu gentol. Cek awena teh mantau sia. Sudi aing dilegetan ku sia. Teken ieu sia materai. Geus met dieu jeung. Teken sia. Di atas materai kita pernah teken. Lain malam minggu. Aduh, da eta mah. Paneta nu bogohan teh kudu apik teh eta. Celetot nyiwit. Ieu malas itu malas. Dadah keuheuh meureun. Ciwit ku gegep. Ieu lakina teh nyeri koplok. Apa leutik sia mah kurang ajar aing geuleuh deuleu sia ai ger teh rame. Wah, itu malam minggu jeung ambulan. Jeung hansip ngariung. Eta perkakasnya alat-alat tukar itu beak tah. Hadirin sekalian, itulah Acil Bimbang yang telah menyanyikan Fatwa Pujastuti. Walah, pujangga. Lagu itu biasanya dipersembahkan untuk para pendendam. Aduh.
pendengar Ais. dimanapun Anda berada. Aduh, asa penyiar baheula. Malam ini adalah malam Jumat. Aduh. Malam ini ada yang laporan pada Bapak. Aduh, aya saha itu nu SMS wayah kieu. Teu boga pikiran. Aduh. Para pendengar, saya lagi dahar bubur. Bubur yang nikmat sebandung. Bubur jujum paling enak. Suwer. Di mana alamatnya, Chef? Dirinya tadi ada rumah sakit Muhammadiyah. Bukan Banceng. Jalan naon teh? Banteng. Saya jalan Bandung. Aya tulisan bubur jujum. Jujur. Hmm. Kekuatan rasa lagi jika bantengnya kokoh. Suwer. Jeung tahan lama eta bubur Jelema perjalanan tidak ke Surabaya mau bubur eta teu asem. Nyaan. Nah, bisa satu. Kan weak di dahar di Bandung keneh ge. Asal radio baheula iklan teh lain produk dahareun teh martabak Aceh. Bubur anu panggilan sadunya, bubur cucu di Bandung Mall Aya 2. Bubur cucu make kerupuk, make emping, make nol, make api sinangkela. Bubur cucu jamin urang waling lu. Duh, ampun eta mah. Saderek nu mayunan musuh tepengan bubur jujum. Nah, cenah hubunganna naon? Asa eueuh musuh nyerang urang teu nyanduk senjata, tamlogeun bubur kana raraina. Upami aya nu nagih, simpageuh nya ka bubur jujum. Nu nagih ngareos, gagur ulun tok mangkok. Bubur jujum. Seueur gunana. Pan aya nu eta aya nu bingung mah. Aya anu nuju ngidam, cita-citana keukeuh hayang nyoco sirah nongnong ku sangu. Aduh. Makanya nongnong tatangana galak. Galak nongnong tarang teh kahareup. Eta salakina mun mamanapan sopan ditepunten bae Bapak manawi widi-widian sanes ungak abdi. Punten pisan. Pisan hayang nyoco sirah ieu Bapak abdi nyanak sangu. Adi cek nu dicocol. Ka mana pun bojo nuju ngiram. Sakadap atuh asup heula ka jero ngobata. Cocol tarang aing ku sia ku sangu tarang sia ku ieu dicocol. Ku bata. Dubina sabios bedo Bapak umami. Lain sudah nu ngidam sok rupa-rupanya kahayangna. Ya benar. Da baheula mah lagu teh lamun lagu panjangnya euy. Moal benernya. Moal. Geus sok kumaha pikir kieu laguna. Potong bebek angsa masadi kuali geus. Karena kurang hayang aya keterangan tentang kualina. Potong bebek angsa masadi kuali yang terbuat dari tembaga. Dan harganya 750.000. Capek euy. Kalau kontan. Kalau jual kontan. kredit. Kah. Nona minta dangsa. Dangsa 4 kali 2 sama dengan 8. 8. Itu juga kalau mampu membayarnya. Dorong ke kiri ada meja, dorong ke kanan ada pintu. Taralalalala buk Labu udah bingung mendorong kudu ka mana. Aya kok. Eta lagu nepi ka kitu. Tah Dikoreh. Heula mun dikorehan lagu teh euy. Mata ke kumaha? Tik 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 bunyi hujan di atas genteng buatan Jatiwangi. Oi. Inilah musik jazz, naik kereta api, jazz. Lain atuh ka mana wae. Eta mah sok ingat aya budak leutik naik. Katingali budak leutik keur naik kok. Budak lalaki. Keur naik ka tangkal jambu meureun. Malum budak atuh da meureun teu make celana jero nya. Da budak atuh ke kolor katingali mun ti handap kunini jang ka diturun. Song teh duit 10.000. Jong ka itu tah, meuli celana jero. Nuhun ini, cenah atuh lumpat. Bebeja ka akina. Di mana memang duit? Abi nuju naik cenah aya ini di anak. Pi orang masyar celana, dateng ngau celana jero, cek aki-aki, itu dewek kitu merek naik we geus. Naik di jalan. Oh gitu naik. Ini datang di turun. Tah, 50.000.
Meuli silet. Oh, sudah mah titah ngurud kumis sebenarnya kok. Nya atuh eta mah inget eta teh aya buta teh nya kok. Heuh, buta awewena teh eta buta teh cenah raksasa. Teu boga anak wae 10-an tahun. Jurik teh buta awewena teh pang neangankeun orok pokona hayang ngasuh budak. Geus bingung teh buta dar datang ka dunya jelema. Tadrat perang turun cenanya kalap aya ka sawah, aya aki-aki sorangan keur macul. Wah, hese cokot teh ieu aki-akinya. Kiri we dibawa aki-aki teh. Oh, aduh. Tah nini eta atuhun pisan ditimang aki-aki. Aki-aki teh teroesan na nyeri. Bahamna can waosan. Aduh, sukuna geus buluan jamun da bitis na mungkunya euy. Alah. Elala jom main ba resep-resep tapi ai sok inget main ba urang sedih aing mah. Duh, urang mah euy. Mislila urang teu ka Brazil kok ah. Sepang teu parangi jeung barudak aduh araya keneh kitu euy. Si Leonardo teh sok aya papangi teh ka urang teh ngagabruk. Kredi di mana? Mangga jeung Kang Edi. Ngomong si Maradona amanya, da Maradona mah ngaran aslina Malin Maradona kok disebutna mah. Non sapopoena mah. Maradona teh sok disebut non. Aduh lamun ningali urang teh mending ngagabruk. Kang Cep, ka urang teh, di mana wae atuh? Diantosan cek Abah itu euy. Da ramana mah jago pencak. Si Pele nu karunya mai teh anu mus kolot pan. Aduh, muka tambal ban di Brazil teh papangi teh. Le, cek urang teh. Akang nya main bal keneh. Wah. Tinggal disyukur ge Kang jangan spengkor. Geuning aya copet di Jakarta teh copet awewe. Tah. Dina bus bukan keur pajajal-jajal. Bari nyoklon teh copet awewe rek nyopet ngaragama kana saku. Teu nyaho nu dicopetna calanana bolong. Aduh. Ukur mah hayu teu make celana jero deui lapisna nya. Teh teh barang golosor leungeun teh cepet diantep we barang geus sup ka jero didempet leungeunna. Sok sia, mending digorok cepet, mending ucapan. Tibatan sieun cilaka. Sawius ngusapan we nya mun ngusapan eta we tiang beus nya. Tah eta Penyempengan bus. Cumuh dari eta dongeng teh eta. Eta dongeng. Anu kaget teh, urang mah bingung teh ku dongeng teh eta euy. Nah bisa kitu eta dongeng eta. Nah, urang mah lain curug neng-nengan di dongeng nu aya teh hiji deui naon teh poho euy. Nya eta mah dongeng udah loba eta dongeng teh euy. Nya. Oh eta mah aya awewe di desa mun nya. Iya. Oh, rana pertengahan umur gitu. Kawin ka batur teh embung. Kawin deui teh teu hayang we. Ngan ditanya ku batur favoritna ke resep laja wayang apa? Aing mah kawin lamun ini Gatot Kaca. Oh, aduh. Eta mah sarerean ni kabingung atuh. Tah hirana teh tengah puting we nya di dapur teh keur ngarih we, mun keur ngabubur, keur nyin bubur. Aya mun budak ora ye tukang beca mun telenges. Wah. Kumisan awak mah teh kulikir make jangjang nyeun duduk we asupan. Oh jauh gidi-gidi tina sisi bilik teh. Saha? Gatot Kaca. Walah eta mah cenah euy. Gatot Kaca. Bari kitu teh bari Gatot Kaca kitu meureunnan. Nya tolokkeun curugna teh tina bilik. Aduh. Heuh curug nu mana we eta mah curug. Tolokkeun bilik. Reuwas malum keur eta bubur keur ngecek bubur. Diseblok teu ku hurufana. Eta diseblok kuduna mah curug ka seblok teu ngajerit aduh ieu mah lain kulantaran ngajibaan keneh tobat. Make jeung tobat jiga Gatot Kaca. Tobat. Ha. Neu teh atuh panas mah ngagurubuk sia teh make jeung tobat. Jeung tobat segala. Aduh. Aduh tah ieu Eta dongeng nya. Tah, eta dongeng mah. Tapi aya dongeng nu alus euy. Ieu mah dongeng nyaan. Sasatoan di leuweung rapat. Ngabang-ngabangakeun paloba-loba anak. Waduh. Cek marmot dewek. Sakali anakan teh nyon nepi ka 8, nepi ka 8. Waduh, orai nangtung. Orai sakali megar anak aing pikeun ka aya 30.
Waduh, cek ieu cek kutu anak urang nepi ka 100 cicing Terus ngalieu ka Maung. Kumaha sakarang Maung? Maung nangtung lalaunan leres sim kuring mah anak teu mung hiji. Tapi caratatnya hiji ge Maung. Cempe kabeh eta sasatuan. Leres pun anak mung hiji. Mung caratat ku sadayana hiji ge Maung. Tahu cicing calik deui eta cempe kabeh sasatuan. Ieu da sieun atuh. Oh, hiji ge Maung. Apa? Jeung marmot 200 bae mesin. Tah eta dongeng. Eta dongeng. Abdi gaduh dongeng. Kumaha cenah? Ieu mah orai. Heeh. Grup orai mah rabok, barudak ngora orai. Nya. Budak ngora orai di biasa di bareureman. Marabok, kudu jeung marabok itu aya nu hiji orai geus rumah tangga. Ngilu mabok. Geus mabok tarik berbalik ka imah. Jeurik rawah riwih. Kunaon teh? Majikan aing pae. Majikan aing pae tinggalikeun aja gara-gara dibawa ku maneh mabok dah. Mana cuy? Duh tinggal di juru. Nah, eta mah selang selang plastik. Oh, selang plastik. Juga majikan aing. Orai. Orai itu teh. Udah keur mabok. Udah mabok orai mah selang plastik bisa ka pamajikan. Kapan bisi mana nyaho dongeng nu mabok mah euy. Lah kitu. Aya hiji deui dongeng mabok. Anu mabok nyetiran mobil. Koloyong. Bros teh nabrak kios. Nya nu gebrok nepi ka murasieun atuh euy warung. Kios, bro. Nu bogona keluar. Kira-kira tuh nyetiran teh euy. Tong pipiluan anjing, garasi aing. Kios saga garasi. Udah malum keur mabok. Nah, sia pipiluan anjing, garasi aing. Matak ulah we mabok. Ulah, anu mabok mah. Abdi mah boga babaturan mabok berat atuh. Malum atuh da abdi mah imah dikira condong si real. Babaturan mabok ngorondang we na jalan real. Tanya deh, kunaon teh? Bapak aing ditang ngomekeun listrik tarajena panjang-panjang teuing. Di korondang na jalan real. Nyalila benernya. tuh. Oh, da eta ka urang mah sok inget teh euy anu mabok teh asa sarua dongeng nu gelo. Tanya gitu. Tengah peuting nya bayangkeun kumaneh. Tengah peuting dokter nuju sare mun nya jam 1 peuting kirining teh telepon. Dokter tolong dok. Ayo naon? Ieu babaturan abdi nuju ngalereskeun bohlam ka setrum. Cek dokter teh, atuh ari maneh ulah cicing. Abang abdi mah bohlam. Eta mah teleponan di babetkeun. Sama jeung mabok. Abang abdi mah bohlam. Nah eta. Aduh. Seueur nu mabok mah. Seueur pisan. Modena budak ngora tengah poe reng-rengan atuh. Nya. Duaan. Dikasih tahu ya. Gede geureuy. Nang dikasih nang. Cik maneh itu bulan panon poe. Saha, Bang? Ai cek urang mah eta bulan panon poe anjir. Bulan namun ka gujrun nu mabok jeung nu mabok eta. Kurunyung teh ngaliwat atuh kolot. Tah, hareup tanyakeun si bapak ieu sigana mah ya apaleun. Yo Pak. Aya naon cep? Abdi rek naroskeun nu eta bulan panon poe duka tuncep da bapak ge jalmi engal. Lu mabok pun. Duka cep da bapak ge jalmi engal. Heeh. Oke. Saya euy aya deui nya baheula dongeng. Dongeng tuan-tuan ieu mah. Duka tuan ti Arab, duka ti Mesir, duka ti India. Tah aing ngaran anakna teh sahanya lah. Kemudian urang mah Udin gitu nya. Kudu tah eta. Oh, eta mah. Eta mah lain kunaon. Ditanya ku guruna. Iya. Pertanyaan sejarah. Oh. Udin, Cikuruna, siapa yang menandatangani naskah? Linggarjati. Cicing nggak loh. Udin, siapa yang menandatangani Linggarjati? Cicing, we. Udin, curik, nepi ka balik. Aduh. Di Cikuruna ngadon mewek budak, datang ka kolotna, dilaporkeun. Anak tuan bagi duit, eta nyawa teh kolotna mah. Mana si Udin? Panggil, kita harapun guruna tem bicarakan ke bapana. Jangan bikin malu abah.
lamun mana bener nu nandatangani sekalian teh. Terus terang kabah cik guruna oh paingan kieu mah. Sia atuh lieur. Mabok katanya. Iya, nu lieur. Ya jeung namanya mana nu nandatangani. Ngaku kabah. Tah euy. Dongeng teh eta. Nya atuh da urang teh kitu. Oke inget di Jakarta banyak. Oh iya mah dongeng zaman baheula urang anu di lembur ka Jakarta. Tumpak bus ku kurilingan rek eureun. Alah aing teu bisa ngomongna eureun kudu kumaha. Nah kabenaran pisan pan. Eta mah ku kurilingan di jalan Diponegoro urang Jawa eureun. Ya di Diponegoro berhenti turun. Muter saeutik. Urang Padang, Imam Bonjol, berhenti. Iya, cenah. Terus ke Kebayoran. Tah urang Batak ngagorowok. Si Singamangaraja, berhenti. Oh, cek urang Sunda teh di Jakarta mun eureun nyebut pahlawan masing-masing. Si eta teh nyaho da teu ajar sejarah. Saha? Kabeneran inget jago pencari darahna. Abah Wiranta. Teu didenge ku beus tuluy we. Abah Wiranta. Naon sia teh kamana wae atuh halah dari dongeng ngaranna ge dongeng atuh kumaha tai dongeng mah eta dongeng baheula mah eta teh nya dongeng teh ieu mah keun bae lah da baheula geus parhul lain baheula dongeng lagi Minang tapi hayang deui aing dongeng anu kapek-pek jeruk. Aya jelema ieu keur malu kapek-pek jerukna. Alah cuma ni baruh ieu. Ini geuneuk getah wewungan getih wewungan. Waktu kumaha cenah itu? Itu cenah si ibu itu tuh. Pan aya rana nu bogaeun eta nu bogaeun muning. Itu cenah colok atuh kasih itu sok damang cenah tuh bayakeun. Puye ceu abdi cenah ka corok curug. Atuh cenah bebaskeun kana bujur muning sok cager. Cos karena bujur muning cager euy. Wah tenang. Isukna 2 minggu ti hari teh kapepek deui baru ada geus tenang datangan deui ceu. Ya abi cenah baru itu ka kanang muning atuh cenah. Cos cager. Hiji mangsa kapepekna peuting. Jeung poek jeung naon ieu ceu. Aduh kumaha tuh jadi kudu damaran. Lah keun we teh aya damar da apa? Teu diantar ku ece, antar ku ece. Barang sup. Cos kitu na. Jang mah lain bujur muning. Ai cek si bujur mana teh. Ajen teuing deui ge lain curug. Akeun mah da ge lain curug. Aduh. Tah ingat dongeng aki-aki dina bemo. Dina bemo teh aya awewe keur nyusuan orok, bari nunutan ngalengut. Hareupeunana hareupeun awewe teh, hareupeun ibu-ibu anu keur nyusuan teh aki-aki. Aki-aki teh lengut nunutan. Epek teh bemo teh gejelik kana lomangnya di jalan nu bolong. Gejelik meureunna tah. Budak lesot, aki-aki teh jongklok. Ai gep teh. Aki-aki nyusu. Si ibu inungna budak cicing. Bari peureum da tunu. Barang ngaretana pur aki-aki keur nempokan nyusu eta mah kesel. Sirahna dijenggut. Sia teh naonan? Hai buat didangeukeun eta bari didangeukeun aki-aki terap. Duh wareg si bobol teh. Make jeung si orang wareg tadi meureun. Aduh. Keun bae atuh eta mah ngaranna ge dongeng. Ampun urang mah udah ari dongeng teh atuh kumaha nya dongeng mah. Hah? Tah baheula mah aya dongeng teh tak orang mah inget mah dongeng anu maot kok eta anu maot ngejulurnya ari anu tunggu nate ti peuting aya berunan ieu anu maot anu poho deui teh dongengna euy urang anu saja nah poho deui euy dongeng eta teh da aya dongeng eta teh aya deui dongeng urang teu alus teh naon baheula teh kok naon nya nu alus teh baheula teh poho deui euy. Da loba teh dongeng kitu teh. Naonnya? Keur ngadongeng atuh nah heula. Sila teuing euy teu ngadongeng teh. Sila teuing teu ngadongeng. Oh nya urang negro baheula teh aya tah. Di negro pan hideung teh jadi kebanggaan. Anak negro tiluan keur paunggul-unggul. Bapak aing panghideungna sa negro mah.
Itu bisa cek nu kadua teh hideung bapak urang. Bapak urang cek nu katilu. Bapak maneh kumaha itu? Bapak urang mah lain bohong, keur main bal katemprang potong tah, katingali ku aing tulangna hideung. Walah. Atuh mah hebat bapak urang. Bapak urang mah kacugak, getih ngocor, hideung sia getih. Cek nu katilu mah kuat ka bapak aing mah. Aing asup patepas, bapak aing keur maca koran, aing asup bapak aing hitut poek. Ku bakat ka, ku hideung-hideungna hitut na ge poek. Aya di budak koboy ulin ti peuting, ai bapana sakit jantung pan. Jantung mah teu meunang ngadengin nu leuwas pan. Barang ditingali cenah ngintip yeuh. Ponto dikunci katingali tengah imah bapana teh keur jiuk we cenah. Ngalamun barinya ngalamun ngadaguan mana. Walah cenah euy bapak urang ieu. Lamun ku aing diketrok diganggu geus pati sieun mata kumaha onam jantung. Launa laan senal teh. Pancorkeun kana janelana atoy lesot ragrag. Kuprak gebeg bapana teh. Atuh cilaka. Geus tinggalkeun nya paur. Bisi cilaka, tak isukna beurang ka karak datang. Puntennya cenah bapak abdi ka kasiangan yo dinukeun bewayah kijol, ceuk bapana limbutan-butan camanyet. Diputingkeun aing nungguan senal nu hiji deui. Kasiksa aing tegang. Nepi ka brai beurang nungguan senal hiji deui. Atuh hiji deui. Na kumaha? Alah. Nya atuh hari hiji deui rek kumaha tuh. Aing mah malah aya nu ieun. Aya ieu tukang usup berarti mah kok pas sombong-sombong. Wah, saya anu ngusup jago di dunya mah cenah. Kumaha kitu we? Urang mah kakarak celom langsung disangut tak ulah tak eupan saya mah nomor hiji di dunya. Walah, cenah eta mah. Teh ceuk nu kadua ngahebat keneh dewek. Kumaha maneh? Urang mah kakarak gede geleng-geleng eupan. Lauk cenolo, buru atuh. Sekiat ya yang nyantok, begak kitu. Ceuk nu katilu, teu aneh halus upan aing. Kumaha? Aing rek ngusup Minggu, Sabtu lauk ka ari mah. Anjing ngusup moal apaan? Maka tuh alus-alus upan, pake jeung nanyakeun, anjing ngusup moal apaan? Tah, kudu kitu. Kang saur nama basa Belanda mah ti payuna gede tungtungna seh. Contohna deban seh, delam seh, gitu. Eta teh leres. Kapungkur aya budak titah sakola. Efeknya kalau ka ulin ngangon muning, ai bayaran mah dibere ku bapana ge hayo we ulin ngangon muning ngala jangkrik. Bapana mah nyakana sakola. Hiji mangsa bapana keur ka sawah ka tega budakna bebe jarek ujian ek sakola. Keur ngangon muning. Pandai di bapana nanya heula. Bener mana sakola teh? Nya Pak, diajar naon ditu bahasa Belanda. Cing dewe kae nyaho. Ada gampil Pak. Heuh hayang nyaho ai lampu bahasa Belanda naon? Delam. Ai bangku debang. Gini gampang. Tinggal make de. Hiji mangsa mah bapana keur ka lapang ningali anakna kalau ngangon muning. Tuh eta mah ambek. Hey, the woods. Cenah maneh teh the school geuning ngadon dengon demun, hayo debal. Ayo balik. Kitu euy. Tapi aya dongeng ya, udah. Ieu pikiraneun ya euy. Aya seorang jutawan cenah konya boga anak 3 lalaki. Lalaki tah. Ari anu 2 mah bageur, ari anu hiji mah baong lah. Lalaki teh geus teu puguh we eta mah. Bapana ge melang we hari depan eta mah. Nah, waktu anak-anak itu ngarorakena remaja, si bapana waktu mau meninggal geus cenah harta bapa bagi 3. Mun bapa maot, ya harta bapa bagi 3. Mangkaning meureunnan 900 jutaan nya. Maot bagi 3 we geus berpisah. Ari anu cikal mah jeung nu kadua bener-bener usaha. Ya. Wah, usaha. Tah. Teu papangi sekian puluh tahun. Begitu papangi sekian puluh tahun deui nya, brek ngariung. Ai anu paling leutik nu bungsu jadi beunghar. Beunghar. Ari ieu nu 2 jadi ripuh.
kumaha cenah lalakon pe ka kieu ceuk nu panggedena saya teh meunang biaya ti bapak teh cenah usaha kana dagang. Saya modal kana dagang bubuahan hancur, pindah kana dagang lauk hancur, pindah kana dagang hancur. Nepi ka jadi kieu saya sekian tahun teh. Sekian tahun nepi ka kieu ayeuna. Terus nu kadua sarua saya ge muka percetakan. Sekian tahun hancur. Pindah urang kana dunia rekaman itu hancur. Geuning sekian 10 tahun kita jadi kieu. Ari maneh cenah kumaha nepi geus jadi beunghar ge sukses kana pangleutikna. Matak saya mah aneh. Da saya mah teu nyaho teu boga gawe. Tapi beunghar. Ai saya karesep teh cenah kana manang baturannya hura-hura minum. Kulantaran duit loba warisan. Onang sakali datang teh 100 jelema, 200 jelema. Hayo marabok minum, minuman bir, minuman naon gitu. Wah poe teh cenah. Terus eta dalam waktu setahun ge duit teh beak atuh dipake ngonangan nginum we kabeh geus cenah teh mah. Terus jadi kumaha cenah? Eta botol urut minum dikumpulkeun aya sabaraha puluh gudang. Dijual deui beunghar. Lancek-lancekna olohok. Nyawa kitu mah ini mabuk. Ya bayangkeun we sakitu puluh tahun Kumpul-kumpulnya. Sakali ngonang jelema 200 jelema ungah peuting. Ayeuna sakitu tahun digunukeun sabaraha puluh gudang eta geus kitu geus beak we tinggal jualan botol eta nu urut. Eta sakitu tahun geus naek hargana jadi beunghar deui. Nah, nasib jelema mah kitu kan. Eta mah lain turutan. Nya, tah eta euy matak oge sok palalaurna teh ampun urang mah. Tah ieu mah aya hiji deui nya. Tah ieu tukang surabi urang. Oh, tukang surabi. Aya jelema can budak koboy naik ka luhur tangkal kalapa. Barang rek geus kalapa rek turun teu nyaho teh tadina aya tukang surabi di dinya. Dihandap teh. Nya keur dagang. Ipek teh bari malik-malik surabi teh cenah nya da katingali. Bari gagaro bujur we usapan bujur teh balikeun surabi alah turun we si eta langsung digorobokeun. Beja-beja sia moal payu sia surabina leungeunna urut bujur aduh jang ulah cenah ulah jang ulah cenah jang sok ujang hayang naon ge moal urang mah cenah moal sareng moal ya Rek diunuskeun we. nya rek diunuskeun moal cek si biak teh sok atuh cenah tapi pangnyapangankeun curug mah cenah curug nu hiji deui je. Aduh era bae urang mah. Sok atuh cenah tapi aduh eta si budak teh pan ngalalahang. Iya. Urang mah cenah kayung ieu marek dagang lahang we. Atuh kieu atuh supaya geunah nyapanganana eta curugna abuskeun heula kana lahang. Marah cepel sok atuh barang bus kana lahang beja-beja sia. Mana meuli sia. Mana meuli sia sarua. Hiji-hijinya tuh nama damai geus. Aduh. Aduh dongeng aki-aki sebling. Eta dongeng aki sebling teh kitu kok. Atuh aya kolot. Aki tuh buka pamajikan bernya hirup sorangan. Tapi mereka hayang budak mah rada aya keneh. Masih punya birahi. Nya. Yuk ke dipipir mah di sasarung. Tah curugna teh nya curug hiji deui. Diabuskeun kana botol. Tak deui su bling budak orang ngintip. Nah naon aki-aki teh? Barang ditinggal, "Hei aki, beja-beja sia." Ke sebling gitu jang sing karunya kaki ulah teu bisa beja-beja. Udud atuh udud ya. Hiji waktu cenah nya aki-aki teh keur ngala buah. Eta budak mah ti kajauhan nyamperkeun. Aki, sebling. Kadieu jang, kadieu ieu buah. Isukna aki-aki teh keur ngabedak, keur ngalalauk kitu nya. Sampurkeun, "Ki, bling, kadieu ieu lauk. Aya budak mah nu hiji deui, nah sok unggal bling-blingan di bere wae. Teu nyawa sejarahna. Si eta keur cicing di balong keur newakan. Aki sebling. Teu nya mimitina sia mah. Dilarepkeun ka balong.
Aduh, kurang teh. Dongeng mah nya da ingat eta dongeng waktu nu moal manggih mah aduh. Nah, eta mah kaktus mah keur perlombaan bunga sedunia. Oh, kaktus teh. Nya, Lomba bunga sedunia, nu lombakeun ang bunga. bunga. Dari Indonesia maju bunga melati dibawa. Waduh, keprok sarea. Jepang mau sakura, sakura. Waduh. Datang Belanda, bunga tulip keprok. Arab ulang dari ditu mah kembang. Wah, si eta cenah jauh porosot geuna calana kaktus. Kaktus. Alah.